Langit teh meuni ceudeum siga beungeut urang. Matakna keueum ku cuka. Puguh da munjang. Apanan heueuh sok muncang herang sok. Oh, kentang. Kela, ari maneh datangna iraha ka dieu? Make halimun sugan. Halimun. Eta buah nu haseum. Teh limun son, limun, limun. Oh heeh. Ek naon ka dieu dulu, senarieun? Cigana loba kahayang. Wae maneh mah. Tuh ek naon ka dieu? Rek ulin urang mah. Senarieun teu PKL? Kan geus geus ah, geus beres, geus beres PKL urang mah. Heuh nya. Heeh. PKL di mana? Beja mas nanti si Gani mah di Ukraina. Anjing jadi wawanan pisan di Ukraina urang PKL lah. Deui, cenah maneh hayang di hotel. Nah hayang nyobaan sasapu make sekop, geus acan. Kumaha maneh we lah. Ya eueuh kumaha urang. Saha itu nu jangkung-jangkung asa kakarek manggihan. Ah, jalan ku urang. Anjir euy kacamata anyar euy, pake ah. Wih, mantap euy. Kasep oge aing euy jiga Michael Jackson. Yang bodoh kah aku? Ah, akhirnya libur juga saya. Kemarananya euy barudak euy. Biasana masuk karaya. Garering sugannya. Asa piraku gering berjamaah. Ah, jangan we ah. Rek naon jam? Di dieu hulang-hulang kieu. Geus cicing kege barudak daratang. Penasaran da urang mah kamari saha nu nyeblok. Can kapanggih sugan. Kan maraneh nu neanganana. Oh heueuh nya poho ku urang mah, ku urang jeung barudak mah teu kapanggih. Tah tanyakeun si Nabil. Heuh, teuing aing mah balik. Bohong kan si Nabil mah. Ih, kan bareng jeung maneh jam. Yah, geura cicing tong jujur-jujur teuing si teh bisi baeud si Ella. Weh, bro, kenaon ting harulang kieu jiga tiang listrik jeung gardu eh. Lain lain tiang listrik jeung gardu. Naon atuh? Tangkap babadotan. Naon tuh ari maneh gaje. Bisa kumaha maneh geus diuk atuh. Cangklek. Heeh, tuh diuk atuh bantuan. Halo guys, apa kabar? Ih, nanaonan atuh maneh kikituan siga nu rek tiktokan ih. Halus eh. Eh, gan, gak beneran. Dia kira dia. Naon gak? Dia kira. Diuk. Dah, hidup. Dah. Ah, beh dia euy, urang nyeri awak. Anjir teh bogo da tukang urut. Eh, ada juga nih alih profesi. Cik atuh urang euy. Kabur. Bro, itu budak kunaon cicing wae. Teuing teu apa, samperkeun yuk. Ayo atuh. Ayo. Karena jang Hayang jamu a mangalakeun jum. Emang jamu nu sakit tuh. Nu ua. Nu ua. Heeh, bener nu ua. Nuhun a. Yuk, Bro, pangalakeun atuh. Siapa tuh? Sok. Sok. Yuk, yuk deh, ka dieu. Nah, jambuna ek usaha. Mana we? Ku urang we. Ayo tuh bisa manjat dah. Heeh, siap. Nah. Itu saha nu keur ngalan jambu urang? Eta titah saha ngalan jambu urang? Punten abi di piwarang. Turun-turun. Tuh, cenah teh jambu ua maneh. Saha nu ua abi da abi mah nyebut anu ua da temen ua batur. Oh tuh, si Darul tuh. Anjing Darul. Ah, parah. Bener lah. Nah, ieu. Hampura euy da bi urang ditipu ku budak. Budak saha? Si Adul gan. Mana? Itu lain. Asa heueuh itu. Heuh, eta budakna. Ayo tuh samperkeun. Yuk, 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 samperkeun ya. Jalan senang. Wah, euy. Kali kali kali. Ampun, ah. Ampun.